Sujud syukur pupuhu hidup rahayu wis sesama kawasa. Musik mati musik mangsa cukup waktu dulu buka maka datang lebana. Ausan basmalah bismillahirrahmanirrahim. Upacara adat bapak calon pengantin garapan renda kasih yang terdapat gawe bareng Umam Meam Umam Enterprise. Sejak di Kawita. Langit pating karetin
di dunia pating kulisik bumelar di alam. Di alam naon sok lagi. Beri puji syukur kanu magung di batas maning Allah. Seribu kali alhamdulillah. Beri puji syukur kanu magung di batas maning Allah. Seribu kali alhamdulillah. Raja dunga dunga raja, raja munah maring Allah. Dina kisanu bari dina rasa nuru masa. Dina hate anu masket. Dina iman, dina Islam, kitabna Al-Quranul Karim, Muhammad, ya Rasulullah, Allah, Akbar. Mungsak itu raja ti uak malah mandar ayah dina ginajar kawujangan berkah salamat, salamat anu dihibur. Salamat anu ngahibur, kurang bagi akun, kurang papakun, kurang papakun. Setia pinilih tadi. Bener. Yalah ngareng ngapulah saya kena panjangnya. Tau, tau, tau.
Asa ku loba mobil itu jang. Ah, dari jalan. Asa gua ngadim. Kela satu acana akin raskan hanca garapan dina ira lakonnya cunye. Kumaha gitu. Aki rek sanuk-sanuk heula. Tah laras. Aya paribasa. Naon cenah? Mipit kudu amit. Nya. Ngalak kudu bebende. Yeay. Bebe. Bebeja. Oh bebeja. Mipit kudu amit, ngalak kudu bebeja. Nah eta sanuk-sanuk heula sagedapannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gusti nu agung ieu jelema sakilobana. Aduh. Nu ngajawab salam meni saeutikan. Ibu bapak. Hukumna ngajawab salam teh wajib. Wajib. Mun dilaksanakeun bakal meunang pahala. Mun teu dilaksanakeun dosa. Nah, hoyong kuninga sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu dong kompak. Sampurna mil. Sampurna sampurna. Sampur asun. Sampur asun wah. Lain jang. Naon? Dina jero hate mah geus buleud ieu teh ngomong sampurasun. Aye kitu. Can mangi sampurna mil ti isuk. Oke aya. Aya. Di pahajat aya. Heeh jang. Bulat. Geus ulah loba ting sempal ka piguyon bagi di sisi jalan. Da aki teh kan ieu teh sorangan. Heeh pan geus papasangan. Geus papasangan teh aya. Aya beurang aya peu. Peuting. Aya poek aya ca. Daang. Aya awewe aya lala. Lalaki. Aya hansip aya. Reum. Aya hansip aya reum lain. Naon? Di mana aya aki lengser ini pasti aya si Ambu. Ah eta. Ka mana si Ambu? Urang telepon heula. Kudu ditelepon. Telepon. Heeh bener. Boga HP. Aki boga HP. Pamere ti Auma make up ya. Ti Auma. Heeh. Integrasi. Integrasi naon? Naon? HP pamere teh disebutna integrasi. Investasi. Naon inventaris. Inventaris. Wah, inventaris ti Uma make up ya. Inventaris. Nomorna kieu. Punten Pak Hajat, abdi kedah nelepon payuneun Bapak Hajat. Naha? Margi kamari di Citembong oge nelepon payuneun Pak Hajat sinyal teh beureum. Minimal biru ge 2 sinyal. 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 Ngan rada rada deg-degan jang. Nuansana hejo. Sok siap keluarna hejo. Iya iya nomorna geura jang. Langsung we keluarkeun Mang Ang. Teka tinggali ku background. Nomor nak ya gerajang. 085. Tuan milu opat. Tiba Pak Hajat meminta ayah. Wios kago meser jarum coklat. Mas. Mas ayah yang jarum coklat. Cik. Tan katawis. Sakali deui. 085. Tuan milu opat. Tak gening nyambung rajang ieu mah yeuh. Nyambung. Beb. Sayang. Halo. Di mana menak ginggo? Di rumah. Rumah mana sih teh? Rumah makan. La ilaha illallah. Pan ge jadi dia ge disuguhan. Ah, lapar nini. Kabeurangan di samanya. Kabeurangan. Nah, teu beunang di bejaan tidak karena mobil. Kadi atuh sayang sok. Ka mana? Di Sherlock. Di mana? Di dieu. OTW. Naon? Oke tungguan we. Hayak pake lagu. Hayak ku lagu. Lagu naon cing? Lagu nu kumahanya. Lagu nu keur viral dina TikTok heuh. Di TikTok teh. Oh dina TikTok. Lagu Japati. Japa, Jayanti. Oh Jayanti. Sok apa adinya. Sok. Assalamualaikum.
beres ya. Alhamdulillah, hirobil alamin. Tinggal naon. Itu, alhamdulillah. Naon. Kehalangan ku tanggal buah. Aki, bulan, satu acangan ini silaturahmi. Ya. Ini rik perkenalan hula. Oh, bener sok. Ya, ayo peribasa. Naon. Tak kenal makata. Makata sayang. Tanyakun, satu acangan. Hei, ampun. Oh, perkenalkan ya. Nama Nini yaitu Andin. Aduh, aduh, aduh. Keula. Hah? Keula maknya Andin kieu. Tanyaho mana mah. Naon. Tingali suasana anak acuk Nini. Naon. Nges warna ungu iya. Koneng. Koneng. Oh, benar. Nges sarua jengaran Nini. Nah. Tolak Andin. Yeay. Tolak angin. Tolak angin. Ampun, aing mah. Tapi Nini kieu-kieu aya turunan ti Situ Raja, Ucu. Ti Situ Raja? Ti saha? Ti Mamah Burusut Bandung. Bungsu Bandung. Bungsu Bandung. Ampun. Daramang Ucu sadayana. Alhamdulillah daramang. Daramang Minantu. Heeh, itu. Ampun. Rek bari silaturahmi bari nyanyi. Bari nyanyi. Heeh, lagu anu keur viral teh geunian. Nu kumaha? Lagu Kasus. Lagu Kasus. Heeh. Nya nu kumaha lagu Kasus? Kasus. Oh, lagu eta. Lain lagu Kasus. Oh, lagu naon atuh? Lagu naon atuh teh? Lagu Dasar Doclok. Dasar Jodoh. Dasar Jodoh. Oh, sok. Kasus. Ditambah rumah ini akan dijual. Hey, rumah tangga. Rumah tangga teh payah. Salaki tengarati apa timah temahi ngupahan sorodo sorangan sorangan, sorangan. Batan papasean busia durian durian nu pegat bapa besan dapuku gening gogodan. Watos kanu lalu lilang. Lalu lintas. Lalu lintas. Lalu lintas. Nih. Wios. Gogoda. Cocok. Kamu kurang rumah tangga.
Acana urang doakeun lapangan. Tah urang doakeun ayeuna mah. Mudah-mudahan ieu panganten sakali karsana arip sareng teh minta dina kembar rumah tangga sing janten rumah tangga anu sakinah mah wadah warohma. Amin. Kacai jadi salomi kadarat jadi saloga. Nya. Dipasihan turun anu saleh tur saleha. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Aki kasanes kirang sononya urang teh nya. Kumaha? Calaranna panganten waktos hawatos ieu kana lalu linglang. Lalu lintas. Aduh. Aduh, ampun ini teh. Kana lalu lalu lintas tah eta benar. Ayeuna mah urang kaul we ayeuna mah. Urang kaul sagoong dua goong mah. Tah eta. Dina laguhan sip sada wangi. Wangsit Siliwangi. Wangsit Siliwangi. Aprung. Masuk aprung we aga. Urang ahli warisna raraya. Kahiyangan baris mapan raja cadingan anu baris beber layar tadi cengkar anu baris ngedahuk dideundeut kiwari ngawang pulang ka bagja bagja kasep anagi hatur aduh jeung supi haturan haturan bagja supi bang anagi.
mapan. Raja sedih. Mangleka Dede, Mangleka Asih, Kembang Balati, Pamatri Ati, Haris Dikongko yang genulang, Tadani, Kasubingan Rombongan, Pangaden Babugan. Ausan basmalah, bismillahirrahmanirrahim. Ongko yang kemang malati, tawis kasih kadede. Bagia kasih panaging, aturan, wilujeng, sumpi. Nabi junjunan alam Muhammad jaga nada aturan wilujeng tepat.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun sereh, nunga jawab salam ngan sawareh. Sakali deui, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillahirrabbilalamin wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya iwal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'ad. Wa itta'azana rabbukum la'in syakartum la'azidanakum. Wa la'in kafartum inna azabi lasyadid. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Puji anu maranti anu janten panghias ati angin ka Allah anu maha suci. Puja anu janten panghias rasa anu salamina sumarambah dina manah urang sadayana angin ka Allah anu maha kawasa. Alhamdulillah ku kudrot irodat mantena urang sadayana dina denget ieu tiasa kempel riung mungpulung di ieu patempatan tak yasane sejanyak seni janji pasinina pasang subayana dua insan sejadi patri ku jatuk rami anu wastana Neng Mita Nuraini Astriani SP. Putri kakasihna Bapak Tarsa kali Ibu Asnah. Insyaallah dinten ieu bari didahup ku Cep Arif Hidayatullah SAK. Putra kakasihna Bapak Ahman kali Ibu Rohayati. Salawat miwas salam hayu urang limpah curahkeun ka baginda alam yakni Habibana wa Rasulana wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap kepala kulawargina para sahabatna tugdugi ka urang salaku umat mantena anu mudah-mudahan jaga diaumil akhir kenging safaat ti mantena. Amin ya robbal alamin. Anu dipihormat Bapak Tarsa kali Ibu, anu dipihormat Bapak Ahman kali Ibu, anu dipihormat calon pangantin pamaget Kang Arif Hidayatullah, anu dipihormat para sesepuh, para ustad, para ustazah, tehilap Ibu Akang Teteh Sadayana, anu mudah-mudahan dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya robbal alamin. Simkuring cahaya gumilang, nadawidi bade ngajajaran acara dina dinten iya. Salajengna Bapak Ibu, urang buka acara iya ku awasan basmalah sasarangan. Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin kadang wargi sadayana, salajengna urang dangukeun galindeng kalam ilahi. Insya Allah bari diawaskan ku Bapak Arja di haturanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah
Wau olah komil jauh-jauh Bantamin umarin Jalan kasiran wanita Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum Kum azwaja litaskunu ilaiha litaskunu ilaiha waz'ala bainakum Sadaqallahul Adzim. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin, hatur nuhun, jazakrohan kasiron, kapangersa Bapak Arja, neparantos ngagalindengken kalam ilahina. Mudah-mudahan orang sadayana khususna kedua calon panganten, nasak dap dari badai di istrenan kenging berkah ti Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kadang wargi sadayana salajeng nanya eta kedalisan pamaksadan ti wawakil sepuhna calon panganten pameget. Aya paripaos tamu cunduk saabrulan semah datang babantayan, cunduk sanes tambuh laku datang sanes tampa seja. Cunduk aya anu bari dipihatur datang aya anu bari diseja. Semangga kapangersa Bapak Ustadz Johan dihaturanan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluhu lan nabiyya ba'da. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzubillahi minasyaitonir rajim
Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata warahmah. Inna fi dzalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati paman rogiba an sunnati palaisa mini. Al-hadis shadaqallahul azim. Kersana pengatur waktu penata acara anu kusim kuring dipihormat, aparatur pemerintahan desa Babakan Sari, alhamdulillah pakuwu kalih reng-rengan anu sami-sami hadir anu kusim kuring dipihormat, tehirap para alim ulama, tokoh kiai, tokoh masyarakat anu sami-sami hadir anu kusim kuring dipihormat, tehirap bapak pengurus kantor agama, alhamdulillah anu parantos aya di payunan urang anu kusim kuring dipihormat, wabil khusus kersana calon besan anu dipihormat, tehilap bapak ibu sadayana anu sami-sami hadir anu ngariung di tempat, anu sami kusim kuring dipihormat, pamudah-mudahan ku Allah dimuliakan, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Saja ngarebunuhunkeun, ngahatur nuhunkeun ka para kesepuhan wargi sadayana anu aya di ieu RT, anu mana alhamdulillah parantos nampi kana kasumpinganana, nyambut kana kasumpinganana simkuring kalih rombongan ti palih wetan, bahkan disambut ku mangrupikeun hiburan nyaeta lengser. Alhamdulillah hatur nuhun, mudah-mudahan panampian atanapi panyambutanana simkuring kalih rombongan mudah-mudahan aya dina kaberkahan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Simkuring sejak ngawakilan sepuhna Jang Arif, maksadna dongkap tipalih wetan kadieu, utaminana mah kahiji sejak nyanggakeun salam silaturahim, silaturahmi. Alhamdulillah urang sing sanaos ayeuna sok salembur kieu ge, jarang ieu teh ngariung saperti kieu teh. Tapi alhamdulillah kuwasilahna putra simkuring ayeuna didahupkeun alhamdulillah, nyaeta ti palih wetan dugi ayeuna ka palih kulon, alhamdulillah tiasa tepang. Atuh pamudah-mudahan tiasa tepangna atanapi silaturahimna ngandung berkah atanapi rahmat Allah Subhanahu wa taala, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para kesepuhan wargi sadayana panginten sababaraha kapengker, alhamdulillah parantos ngayakeun perjanjian nyaeta silatul wa'di, utami nana mah langsung nyaeta nangtoskeun, nyaeta rencana atanapi nyaeta paniatan nyaeta bade nganikah katuang putri di dieu, nya alhamdulillah ayeuna tiasa kalaksanakeun. Atuh mudah-mudahan simkuring dina niat ieu, putra simkuring dina nalika niatna ieu nu niat sae ibadah karena Allah. Para kesepuhan wargi sadayana panginten simkuring moal seueur anu dikapayunkeun dongkapna simkuring ka dieu kalih rombongan, sejak bade masrahkeun atanapi ngajajab tuang putra simkuring anu nami Cep Arif Hidayatullah, nyaeta kangge ditikahkeun ka tuang putri di dieu. Atuh hapunten boh dina sagala rupi kakiranganana, cek paripaos teh mah teu jingjing teu bawa, tapi alhamdulillah atuh pamudah-mudahan anu dijingjingna anu dibawana mudah-mudahan janten katawis, nyaeta kangge keberkahan kangge tuang putri di dieu. Utamina terakhir nada pidoana ti para kesepuhan wargi sadayana, atuh mudah-mudahan dina sabada diakadarana, dina sabada ditikahkeunana tuang putri urang sadaya, tuang putra urang sadaya, atuh mudah-mudahan sing tiasa ngagayuh rumah tangga anu sakinah, mawadah warohmah,
Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Disanggakeun kangge tikah keuneun anu nami Jang Arif Hidayatullah. Tiluhur sausap keketu tihanap sausap sapatu di tengahna insya Allah sagede mutu nyanggakeun sagala rupi halna kangge ditikah keuneunna. Hadirin kasepuhan sadayana sakitu panginten mangrupikeun ayeuna sambutan atanapi kedalisan atuh nedari hapunten anu sageung-ageungna. Kirang langkung leuta wakup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya wadin wa sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Sadaya aparatur pemerintahan desa, iwah ketua lembaga, oge anggota desa Babakan Sari anu kusungkuring dipihormat, para kasepuhan pinisepuh, bapak-bapak miwa ibu hadirin sadaya, tehilap bapak petugas di kantor Kementerian Agama Kecamatan Bantarujig anu kusungkuring dipihormat, sadaya pangjajab bakal calon pengantin pemeget, hadirin sadaya anu hadir di ieu tempat anu kusimkuring dipihormat, kalian insya Allah dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Dipayun urang sasarengan manjatkan puji sinareng syukur ka Allah subhanahu wa ta'ala. Rehna alhamdulillah wa syukurillah kutakdir mantena dina nenjing ieu urang sadaya tiasa kempel ngariung dina raraga sejanyak seni akad pertikahan. Antawis Neng Mita Kajang Arit. Tehilap salawat salam iwah kalujungan urang sangakeun kajujunan urang sadaya. Yani Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakula wargina para sahabatna tabiin tabiinna tuk dumugi ka urang samudayana. Kalayan ageng harapan urang sadaya. Jaga dia miljaja ka akut matna malah mandar keng sapati anjenda. Amin ya Allah robbal alamin. Para sepuh pinisepuh hadirin sadaya anu kusimkuring dipihormat. Anu insya Allah dimuliakan ka Allah subhanahu wa ta'ala. Langkung tipayun anda widi dina kesempatan ieu simkuring ngadeg dipayunan para sepuh wargi hadirin sadaya. Daya sanis kepasihan tugas kusepuhna. Neng Mita, Bapak Tarsa Miwah Ibu Asna, kanggo nampi naon rupiah anu parantos dikapayunkeun ku atas nami sepuhna bakal calon panganten pameget. Langkung dipayun atas namina pribumi, ngahaturkeun wilujeng sumping ka para tatamu sadayana, wabil usuf rombongan bakal calon panganten pameget, anu parantos tiasa sumping kaya tempat kalayan sakaligus ngaboyong bakal calon pangmanten pameget. Sakali dihatur nuhun mudah-mudahan ngariung na urang sadaya, tepang na urang sadaya di tempat kalebet amal saya anu kenging ngajaran ti Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah robbal alamin. Anu salajengna sihapunten anu kasuhun jembar hampura anu katerda. Weresim kuring tetiasa nampi kupanampian anu sae dumasar panginten tempat oge anu sake buktosna sumawona panginten payunan oge pinggir jalan. Sehingga sim kuring tetiasa nampi anu sampurna tetiasa nampi kupanampian anu sae sakali deui hapunten tina sanes kanten kakiranganana. Anu salajengna sepuh wargi hadirin sadaya moal seueur anu dikapayunkeun kumargi segala hal anu baris berlangsung di nararaga acara akad pertikahan ieu paratos aya. Kalian ku dikawitan kawasan bismillah alhamdulillah tur miharep kana karidoan Allah subhanahu wa ta'ala. Atas nami sepuhna Neng Mita Patar Sami Wahibu Asna sakula wargi
anu kahiji nampi siraturahmina romongan pangjajab bakal calon panganten pameget ti palihwetan. Mudah-mudahan ngariungna urang sadaya, kempelna urang sadaya, dinaraga sejak seni akad pertikahan mantenanana leres-leres kalebet amal se anu keng ganjaran ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah rabbal alamin. Anu salajengna simkurong ogen nampi bakal calon panganten pameget anu namina Cep Arif Hidayatullah SAK. Kalian sakumaha pamunut sepuh hidup anu nembe parantos dikapayunkeun ngalangkungan lisana Pak Ustad. Simkuring ogen nampi kalian dina waktos anu mualami sakedap deui baris ditikakeun ka punanak nyaeta Neng Mita. Anu salajengna sepuh wargi hadirin sadaya, non rupi hal sasanakan anu parantos dipasihkeun yoge ditampi jajakallahu heron kasiro. Mudah-mudahan non rupi hal anu mangrupikeun kabendaan ieu mangrupikeun salah sahiji syarat kanggo lancar lungsurna rumah tangga putra putri urang dahan. Terakhir sami sepuh wargi hadirin sadaya, mohonkeun doa ka sadayana, mudah-mudahan tepang jodona pun anak Neng Mita Kajang Arif ieu leres-leres jado anu keng ridho ti Allah Subhanahu wa taala, tiasa ngahayuk dayeuh ngawangun rumah tangga kalayan rumah tangga anu saluyu sesuai sareng papagon ajaran agama Islam, malah mandar kelebet rumah tangga anu pinuh sakinah mawadah kalayan warohmah. Eta rupina para sepuh warga hadirin sadaya anu tiasa dikapayunkeun kalayan di akhiran ku wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, alhamdulillahirabbil alamin. Hadirin yang berbahagia, niat sudah bulat dan tekad sudah menggema. Kami ucapkan terima kasih kepada Bapak Dedi Baharudin SPT MSI yang telah memberikan sambutan penerimaannya. Juga berikutnya sebagai tanda cinta akan diberikan seren tampi secara simbolis akan diberikan dari Ibu Rohayati kepada Ibu Asna. Kami silakan. Bukan pedang sembarang pedang, pedang pusaka tajam jeruji. Bukan datang sembarang datang, datang untuk memenuhi janji. Hadirin berbahagia, marilah kita sambut calon pengantin wanita kita, Adinda Mita Nuraini Astriani Mojang Majalengka, putri terkasih Bapak Tarsa dan juga Ibu Asna. Boleh maju perlahan. Menggunakan pakaian bertanda kearifan dan juga kebijaksanaan. Persembahan dari Uma Make Up. Baik, sebentar ditahan dulu. Tetehnya boleh dilepas, teteh berjalan sendiri. Baik, ditahan teteh. Cekap teteh, ditahan dulu. Berikutnya Kang Arif, boleh untuk berbalik badan. Baik, alhamdulillah Kang Arif. Di depan Akang ini ada bidadari surga yang cantik dan juga indahnya. Saya tanya dulu nih, ini betul calon istri Akang? Betul. Baik, namanya siapa? Mita Nuraini Astriani. Baik, dan juga Teh Mita, mungkin di depan teteh ini ada pemuda yang gagah dan juga gantengnya. Betul ini calon suami teteh? Insya Allah betul. Baik, untuk itu teteh dan AA, karena betul,
boleh untuk salam namaste ya tanpa berjabatan tangan. Alhamdulillah hadirin yang berbahagia, Masya Allah tabarakallah kedua calon pengantin telah hadir di tengah-tengah kita semuanya. Berikutnya Teh Mita dan juga Kang Arif berkenan untuk hadir di majelis akad nikah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdillahu fala mudillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minasyaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakari wa untha, wa ja'alnakum su'uba wa qabaila lita'arrafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Wa qala aidan, wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum ajwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ma'sarus sabab man istata'a minkumul ba'a falyatajawwaj fa innahu aqdu lil basar wa ahsanu lil farji wa malam yastati falahi bisawm fa innahu lahu wija. Usikum wa nafsi bitaqwallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Aku luka lihada fastaghfirullahal adim li walakum wali syairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Astaghfirullahal adzim, astaghfirullahal adzim, astaghfirullahal adzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil adzim. Hadirin para sepuh, para alim ulama, tokoh masyarakat anu kusim kuring dipihormat, kersana Bapak Wali, Bapak Tarsa beserta keluarga besar hormatin simkuring, kedua mempelai anu berbahagia,
Oke, kedua saksi alhamdulillah anu parantos hadir. Oke, hormatin sim kuring. Teka kantun Bapak Kuwu, Bapak Kansari beserta reng-rengan hormatin sim kuring. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah danget ieu urang tiasa kempel ngariung dina raraga nyakseni pelaksanaan ijab kabul rehna putra urang. Calon panganten pameget anu nami Arif Hidayatullah. Putrana Bapak Ahman, tempat lahir Majalengka 26 Juni 1994. Beralamatkan Desa Babakan Sari RT 10 RW 4 Babakan Sari Bantarujeg Majalengka. Calon istri Mita Nur Aini Astriani, putrina Bapak Tarsa, tempat lahir Majalengka 30 April 1996. Beralamatkan di Blok Babakan Sari RT 12 RW 4 Babakan Sari Bantarujeg Majalengka. Oke, Bapak Wali Sami beralamatkan sama dengan calon pengantin istri. Danget ieu Arif Hidayatullah masihan mahar atanapi mas kawin berupa perhiasan emas sebesar 19 gram ditambah uang kertas 2.400.000 rupiah tunai. Baik, hadirin yang berbahagia, itu adalah merupakan administrasi atau yang sudah tercatat dalam buku nikah. Jadi sudah tidak ada masalah ini ya, alhamdulillah. Baik, hadirin yang berbahagia, Pak Wali, sakedap deui urang ngayakeun ijab kabul. Bapak siap kamu nikahkan putri Bapak? Siap. Nyapanya? Mangga panginten Arif Hidayatullah, siap anjen ngalaksanakeun ijab kabul? Insyaallah siap, Pak. Siap, niat karena Allah, ikhlas lillahi ta'ala. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak, ayeuna abdi nuhunkeun diwalian tikahkeun abdi ka pameget anu nami Arif Hidayatullah di mas kawinan ku perhiasan emas bobot 19 gram ditambih artos kertas 2.400.000 rupiah dikontankeun. Mangga Bapak tikahkeun abdi, doakeun abdi, mudah-mudahan rumah tangga abdi aya dina kabagjaan dunia sinareng akhirat. Mangga Bapak diwalian, kalau yang didoakeun mudah-mudahan rumah tangga anjeun duaan aya dina kabagjaan dunia sareng akhirat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya saudara Arif Hidayatullah, ujawijuka ala ma amarallahu ta'ala bihi min imsakin bima'rufin aw tasrihin bi ihsan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Arif Hidayatullah, saya nikahkan dan kawinkan engkau kepada putri saya bernama Mita Nur Aini Astriani untuk diri engkau dengan mas kawinan berupa perhiasan emas bobot 19 gram ditambah uang kertas sebesar 2.400.000 rupiah dari engkau dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Mita Nur Aini Astriani binti Tarsa putri Bapak untuk diri saya dengan mas kawin tersebut dibayar tunai.
Alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakum fi khair. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakum fi khair. Allahumma rabbana hablana min ajwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adhilna jannata mal abror ya ajiju ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Life together, standing by you, and I think I want to forever. And after all that's come and gone through all the years, I can't believe the moment's finally here. Hey, you.
Nyugdru kalurati karuhun nutur lacak para wali. Nyembuang kepala rea. Ditinggal tini naki ngawaris kebudayaan seni Sunda Sawer asli. Seni Sunda bikin silokan gambaran diri. Hirup ulah kajong-jonan mawa diri sing taliti satincang make pikiran pikiran iupe pepeling jalan pitudu duduknya diri sing lili. Hahala lugai di sing lare. Munah yang selamat diri di dunia ukuran umbara. Paket pakai tulai kabar ilahan ancuruban nggak jadi hiji geni kehonaanan acan Aina diteraskan kena sawer pangantenanya regepkan cicing pokok nama cek bapak teh 2 jam mana nyawer siap cinta gitu. Jatuh pinggang merengkel mana dari kami, ya, siap. Bismillah dawalwitan, muki gusti nang tayungan, uis asep nurenengan, muki ka salamatan gelis. Salamat tumpang antenan ulah ya kakirangan, sing jah sarangan sangkan jadi kesenangan. Sing senang laki rabina nu diuruk pang payuna nyata pada istrina. Masih ngedugi gelis kasep kahartina. Harati kini sayena lebatin kana manana manawa yugunana nuri pamri manfaatna urang babakan sari. Jelas jika ngaprokan japati kawinnya. Sili bela jeng caroke ulangan pas ya be mending oke uga gawe ngararapi unggal poe. Repe rapi nusai maru matang atu manina tamun lo basara. Laki rabi gelis moal gena. Suka-suka daina dari satu selaksana ngajadam sempurna ngaiji salalamina geni. Salamina sarang dulur istu bisa kurakur kang ngelemur sangat jadi buah catur. Mun catur sing serbukur ulangan kala kasaur nafsuna ulata kabur. Hirup resep gelis kasep loba batur. Sarang batur kudu jujur aja tajeng sakasur untuk nusalamur. Nau kenage subur makmur gelis. Subur makmur sauyunan monaya tamu payunan tapi ulah timbur anjok beli-beli benuan. Ngabenuan kacaroke nganula pas ya bengal atu gerade. Ame geget gelis kasep saban poe. Amin ya robbal alamin mugi gusti nang tayungan. 1, 2, 3.
Wur awur atos nadi awur awur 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 seputar dari kedua pengantin. Aku mau tanya, ada yang tahu gak? Ini tebak-tebakan bulan, tahun, dan juga tanggal lahir ya. Kalau aku tanya tanggalnya, tanggalnya aja teteh jawabnya ya. Kalau bulan, bulannya aja. Ada yang tahu gak tanggal lahir dari pengantin pria? So, angkat tangan coba. Ada yang tahu? Oh mama. Mamah mau menjawab kaci itu mamah ulahnya nulain aja buat lain. Siap ada yang tahu gak?
Baik, kita ganti pertanyaannya ya. Siap, ini masih gampang juga. Ada yang tahu gak makanan kesukaan Teh Mita? Ulah waka disebutkan geningan. Coba Teh Mita boleh dipilih ya. Yang angkat tangan pertama ku Teh Mita boleh menjawab. Ku aku aja. Baik, bisina. Iya kitunya. Naon namina teh. Pilih kasih. Coba sekali deui. Aya nu terang teu hobi Teh Mita. No, iya. Nonton naon? Nonton horor. Film horor, horor. Siap betul gak teteh? Betul, siap. Yang udah menjawab boleh memisahkan diri. Kita kasih kesempatan buat yang belum menjawab ya. Tadi hadiahnya ada berapa Neng? Ada 5. Bukan balonku ada 5 ya. Siap. Aku mau tanya nih sekali lagi. 3 kali lagi berarti ya. 3 kali lagi aja. Yang tahu tahun lahir pengantin pria. Tahunnya aja. Oke, kita tanya langsung ke pada pengantinnya. Betul, A? Betul, boleh ke sini teteh. Atau jangan duduk terus di sini ya ikutan ya. Baik. Baru ada 2 orang yang udah pasti dapat hadiah. Lalu nih pertanyaan berikutnya masih seputar dari kedua pengantin. Aku mau tanya siapa yang tahu SMP-nya pengantin? Ulah kang ngaco kan can beres pertanyaannya. Pengantin pria. Tono itu ah, no itu no Bu Prasmanan. SMP 1 Bantarujeug. Betul gak? Betul juga. Teteh harus kesini teh, tinggalkan dulu pekerjaannya ya, gak ada tamunya juga ya. Baik, belum ada. Baik, Bu. Ibumu pasti tahu ya mamahnya. Ini mamahnya kan? Ah bukan? Oh baik mamah, nanti berkesempatan lagi ya, boleh ngacung dulu aja. Aku tadi gak kelihatan ya. Oke, satu lagi pertanyaan. Ada yang tahu gak bulan lahir? Ini mah ditebak-tebak aja ya, karena judulnya tebak-tebakan. Bulan lahir pengantin pria. Ditebak. Kata. Oh si Ason System, bulan naon A. Hadiahnya lumayan A. Bulan lahir pengantin pria. Barangkali beruntung nyebutkeun we hungkul sok coba. Lalila mikir. Juni. Juni betul. Oh betul. A terang di saha. Eta sahana kapinaon ka si A. Bukan adeknya. Bukan A. Boleh yuk A kesini A. Beruntung buat A. Siap. Mana liatin hadiahnya dong biar semangat. Oh ini hadiahnya, baik, siap. 1, 2, 3, 4, ada 4 orang yang dapat hadiah. Boleh naik ke sini dulu yuk. Sebelum gongnya pelemparan hand bouquet di sini ya. Yang dapat hand bouquet nanti hadiahnya yang paling gede ya teh ya. Oke, boleh. 2 orang sebelah sana izin. Jadi biar pas. Oke, oke inilah 4. Yang dapat hadiah, yang bisa menjawab seputar dari pertanyaan pengantin ya, Teh Mita dan juga Kang Arif. Boleh dikasihnya sama pengantin langsung ya, 4 hadiah terbaik. Dan juga kita kenalan dulu aja, ada cowok satu yang bisa menjawab, yang Wani. A'a boleh, aku mau tanya namanya siapa, dari mana? Randy Babakan Sari. Di Babakan Sari. Gini dong, Randy Babakan Sari. Boleh sama pengantin dikasih dulu. Yang itu mau dikasih ke siapa boleh pilih aja pengantin bebas. Oke. Randy ya. Kang Randy, mana doa terbaik buat kedua pengantinnya? Sakinah mawaddah warahmah, diberi kesempatan untuk omongan yang ageng milik sakinah. Amin. Baik, ada sama pasangan ke sini? Sama istri, siapa nama istrinya? Teh Wulan. Teh Wulan izin ke sini, Teh Wulan. Baik. Iya. Gak apa-apa ya. Ini lagi berbadan 2 itu butuh support system dari sang suami. A'a kasih kadonya sambil gini. Harus nurut ke MC Maya. Coba.
So sweet harus so sweet dong. Siapa langsung 1, 2, 3. Mana kasih tepuk tangan yang gemuruh. Ya kita membagikan kasih di sini ya. Teteh masih di sini sama suami. Terus yang kedua AA kasih kadonya sama siapa? Kasih hadiahnya. Oke, Teteh temannya siapa? Oh, Adina Temita, maaf ya. Baik, mana doa terbaik buat kakaknya? Semoga sama Wan diberi momongan yang soleh dan solehah. Terima kasih doanya. Boleh dikasih lagi hadiahnya, Mangga? Baik. Oke, satu lagi Neng, dikasih lagi ya. Baik. Yang dapat hadiah langsung kita foto dulu, bilang Cis ya, lihat kamera. Siap. Dilihatin hadiahnya, Cis kacang bun. Cis. Di video sekarang, kalau aku bilang Mita dan juga Arif, Akang Teteh bilang happy wedding ya. Baik. Arif dan juga Mita, happy wedding. Siang hari ya, ganti gaya. Jamur-jamur mana suaranya kita lempar langsung boneka cinta. Angkat tangan semuanya. Konon katanya yang dapat boneka cinta ini, kalau yang masih jomloan jomlowati cepat dapat jodoh terbaik. Kalau ibu-ibu dan bapak-bapak yang udah nikah, mudah-mudahan makin langgeng ya. Angkat tangan katanya, siap kita lempar langsung ya. Satu, Teteh jangan lihat dulu. Dua, tiga. Bunda Korla katanya. Lempar langsung ya, satu, dua, tiga. Teteh udah married, tapi udah ada calonnya. Boleh gak nanya gitu? Boleh, izin dulu ya. Ada di mana calonnya? Oh, belum, mungkin masih pilih-pilih. Namanya siapa dari mana teh? Rika dari Babakan Sari. Oke, Babakan Sari itu desa atau apa? Desa Babakan Sari. Teteh terima kasih ya, tadi telah membantu juga, telah menjadi bagian dari Teh Mita dan juga Kang Arif. Boleh aku minta ucapan buat kedua pengantin? Untuk Mita dan Arif, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Semoga cepat diberikan keturunan yang soleh-solehah, dilancarkan rezekinya, dipanjangkan umurnya. I don't know, but I believe that some things are meant to be, and that you'll make a better me every day. I love you. I never thought that dreams came true, but you've shown. Out of our control, and you'll never leave.
though we're the very best. I know that I am truly blessed. Every day I love you. And I'll give you my best. Every day I love you. Yeah.